Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'du. Ayyuhal hadirin wa hadirat kitabullah, afdhalu wa la aqulu illa wa muslimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asyhadu alla ilaha
abdi kalawan makrifat jeung tasdik an kana yen sanyana kalakuan jeung tingkah la ilaha eta teu aya pangeran anu maujud anu hak diibadahan illallah kecuali Gusti Allah. Wa ashadu jeung nekatkeun abdi kalawan makrifat jeung tasdik anna Muhammadan kana yen sanyana Kangjeng Nabi Muhammad SAW Rasulullah eta utusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kedah disarankan makrifat. Nya kitu deui disarankan tasdik nyaeta diaku Allah pangeran abdi Muhammad Nabi abdi. Saatasna diaku dikabul kada diterima ajaranana ditebihan laranganana dina hati kedah dibuktoskeun dina kahirupan sehari-hari. Misal rukun Islam aya 5 syahadat, salat, zakat, puasa, menunaikan ibadah haji. Nah berarti nu 5 eta teh kedah dilaksanakeun. Namina qabul. Upami teu dilaksanakeun berarti teu qabul. Dumasar kana eta jami maca 2 kalimat syahadat tapi teu ngalaksanakeun kana kakedahan anu aya dina kaislaman maka syahadat teu sah. Dumasar kana eta syahadat aya 2. Aya syahadat munjib, aya syahadat syar'an. Naon syahadat munjib? Syahadat ucapan 2 kalimat syahadat anu memenuhi syarat. Sehingga mata teu disabab nyalametkeun di dunia oge nyalametkeun di akhirat. Sah Islamna numutkeun dunia. Oge sah Islamna numutkeun akhirat. Sehingga selamat di dunia selamat di akhirat. Sebab syahadat munjil nu memenuhi 4 syarat. Kumaha upami teu memenuhi 4 syarat? Ngan saukur macakeun 2 kalimat syahadat teu memenuhi anu 4. Iman teu makrifat. Ya, seperti naon gitu manuk misalnya manuk macakeun syahadat ya mendilatih kan biasa ya maca salam maca syahadat biasa teu dibarengan jeung kamarimat teu dibarengan jeung iddian jeung tasdik jeung qabul maca 2 kalimat syahadat ya atanapi teu ngalaksanakeun kana naon kakedahan anu diparentahkeun ku Gusti Allah maka disebutna syahadat syar'an. Di syahadat syar'an mah ucapan 2 kalimat syahadat anu teu memenuhi syarat anu 4 ya anu teu memenuhi syarat anu 4 maka eta kalebetna syahadat syar'an. Naon syahadat syar'an? Syahadat syar'an mah ngan saukur disebut Islam dunia unggul akhirat nama can disebut Islam maka berdasarkan eta selamat di dunia tapi di akhirat moal selamat ya selamat di dunia dihukumi Islam mungguh duniana tapi mungguh akhirat nama can disebut Islam disebutna syahadat syar'an atanapi goer munjib. Nah, jadi saya mana? Syahadat syar'an, syahadat munjib. Saya mana? Syahadat munjib. Ya, syahadat munjib. Maka antawis kewajiban nomor kahiji, kadua jeung katilu, ieu berkaitan. Ya. Tadi
Wa nutqu bi syahadataini tuwiru li sihatil imani mimman ujiba. Jadi maca kedua kalimat syahadat eta teh merupakan hiji syarat pikeun sahna kamakrifatan. Maka berdasarkan eta teu sah makrifat lamun teu maca dua kalimat syahadat. Nya kitu deui maca dua kalimat syahadat teu sah lamun teu dibarengan jeung makrifat. Disebut syahadat syarat. Lamun teu memenuhi syarat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, maka berdasarkan eta urang baru kewajiban berarti kadah naon tah utamana alhamdulillah urang ngayakinkeun kana ayat Allah, ngayakinkeun bahwa Allah teh pangeran ya, Muhammad nabi urang sadaya, Islam agama urang sadaya, Quran imam urang sadaya, Ka'bah kiblat urang sadaya, mukmin mukminat eta dulu urang sadaya. Nah, di sagedeungeun eta urang kedah qabul, kedah nampi kana ajaran Allah jeung Rasulna. Lamun teu nampi kana ajaran Allah jeung Rasulna, ya berarti teu qabul. Maka syahadatna kalabat syahadat sah. Contoh, sok aya bisa keunana. Misal baik dina hukum contohnya waris misalnya, hukum waris pemegat seberapa bagian, di istri 2 bagian, istri sabagian, pemegat 2 bagian. Nah, eta teh kedah qabul, kedah nampi. Sehingga upami aya bahasa sarua anak, ya sarua anak misalnya, make jeung dibeda-beda, geus bae sarwakeun, tah berarti eta teh teu naon berarti teu qabul, teu nampi kana ajaran Allah jeung Rasul. Nah, sok sanajan anjeunna maca 2 kalimat syahadat, maka bisa batal syahadatna. Tina naon? Tina mujib kana syar'an. Ya, tina mujib kana syar'an. Maca dadatuh hoyong dibagikeun sami eta mah paekeun sanes kitu carana tiasa masihan. Tiasa masihan. Hukum tetap pada berjalan. Kata karituna berarti masihan. Ya. Para wargi sadayana, naon manfaatna syahadat syar'an sah numutkeun dunya. Dumasa sah numutkeun dunya berarti ajak teh kalebetna Islam. Sehingga sah pepencitanana, sah nikahna, sah ngawalianana, ngawaris jeung diwaris. Nah sabab Islam mungguh dunia, tapi mungguh akhiratna can kalebet. Awas tambah walau alam bisawab. Ya. Nah, tapi kumaha lamun jang aya mata kabatalkeun tina syar'an, ari aya mata kabatalkeun tina syar'an maka batal syahadat syar'an. Kalebet murtad. Misalna anjeunna boga tekad aya di pangeran salian Gusti Allah. Atanapi anjeunna henteu narima, henteu nekatkeun kana wajibna nu diwajibkeun ku Allah seperti salat. Misal aya jalma tinggal salat, kewajiban urang miwarang tobat. Namun urang tobatna miwarang salat.
warang ku urang teh salat. Tapi eta jalmi teh keukeuh teu naon tah henteu salat. Dugi ke jam 1 can salat keneh, jam 2 can salat keneh, maksud salat dulu. Dugikeun ka sumping waktu asar masih teu acan salat keneh. Jam 4 teu acan keneh wae. Dugikeun ka sumping waktu maghrib. Tah, upami eta jalmi teu acan keneh bae salat, padahal tos dipiwarang salat. Tos dipiwarang salat. Keukeuh wae teu. Ai ditaros kunaon atuh make teu salat? Kumaha jawabanna? Teu paruh. Ari anjeun Islam nya Islam. Tapi kunaon make teu salat? Ya teu paruh. Wajib salat kan tenan wajib. Make teu salat ya teu paruh. Alasanna teu paruh. Tapi nekatkeun kana wajibna salat. Nekatkeun kana wajibna salat. Berarti eta jalmi teh kalebetna naon tah? Nekatkeun tapi teu ngalaksanakeun. Nekatkeun tapi teu ngalaksanakeun. Nekatkeun wajibna tapi teu ngalaksanakeun. Maka kalebetna syahadat teh syahadat syar'an. Jadi sakadar Islam dunia unggul. Ya, Islam dunia unggul. Kumaha hukumanana? Hukumanana numutkeun dina ilmu fikih eta jalma meunang dipancung leherna. Sabada sumpingna waktos maghrib. Ngan kusabab masih nekatkeun bahwa salat teh wajib, maka tetap dipelihara layakna orang Islam. Dina hartos, dimandian, dibungkus, disolatan, jeung dikubur di pemakaman orang Islam. Sabab numutkeun dunyana masih kene Islam. Ngan lamun eta jalmi teu nekatkeun wajib, teu nekatkeun wajib kana salat, padahal manehanana teu aya udur, teu aya alasan nu menyatakan teu wajib salat, tapi ajeuna nekatkeun teu wajib, maka eta mah sabada dipancung teh kalebetna murtad. Kaluar tina Islam. Dumasar kana eta teu wajib dimandian, teu wajib dibungkus, malah haram disolatan. Teu wajib dikubur. Mun bari dikubur pisahkeun tong di pemakaman orang Islam. Moal dikubur nya teu laku. Bade dikamanakeun, bade dipalitkeun. Mangga bade di keras mangga ya. Bade kangge parab nah sabda da eta mah teu kalebetkeun muslim murtad hukuman. Ya. Tapi sehingga kadituna teu ngalar
warisna. Nah margina kalau betul muslim sah Islamna mungkin dunia. Tapi kami di urang ayeuna kan teu saperti kitu. Ya, teu saperti kitu. Nah, teu saperti kitu. Ya, anu salat teu salat. Teu naon kan? Sugan pek nu teu salat ketika ditanya, teu. Ya, nu salat. Nah gitu. Ya bebas. Nu salat tapi teu naon? Daya hukuman itu dari kuman ieu. Nah, tapi ternyata seueur misalna aya misalna anu teu naon anu teu salat. Nah, eta mah painten urang mah husnudon. Nah, husnudonna ya Islam ya. Nah, Islam sehingga kadituna ngawaris jeung diwaris. Contoh, misalna aya satu keluarga pek pupus budakna meureun aya 5 nu 5 teh aya nu rajin salat teh meureun. Aya nu gitu. Anu males salat teh. Rama meureun dohir nawe Islam gitu. Ya, sehingga meunang naon teh warisan gitu nya. Meunang warisan gitu. Kan lamun memang anjeunna kaluar tina Islam teu hak nampa waris. Ya, teu hak nampa waris. Nah, margi asbabul miras sabab dari mawaris hiji ayana pernikahan ya ayana pernikahan kadua ayana nasab ya katilu ayana wala ngamerdekakeun. Jadi eta hak narimana waris. Misalnya seorang laki-laki nikah seorang istri, awalnya teu aya hubungan anak, tapi begitu ijab kabul narima abdi nikah ka anu mas kawin saanu kontan, maka saling mewaris. Dina hartos mun carogena pupus istrina berhak napa waris. Atanapi istrina pupus berhak carogena napa waris. Mun aya jamah waris keulina. Nah, sababna tos ayana pernikahan. Tos ayana pernikahan. Kadua ayana nasab turunan putra, putu, raka, rai, ibu, bapak, aki, nini. Berarti akina ngawaris ka incuna, incuna ngawaris ka akina. Rama ngawaris ka putrana, putra ngawaris ka rakana. Rai ngawaris ka rakana, rakana ngawaris ka raina. Sabab naon? Nasab. Tapi nasabna anu sah dina hartos hasil pernikahan anu disahkeun ku agama. Kumaha lamun sanes dina pernikahan tapi tina luar nikah perjinahan eta mah teu hak. Sehingga teu hak waris. Teu nganasab. Eta mah teu aya hak waris, teu aya hak wali. Da tuluy ditikahkeun. Tuluy dikumaha ditikahkeun. Sanajan tuluy ditikahkeun tetep teu hak wali oge teu hak waris. Mung kalebet putra kawalon. Ya, putra kawalon. Contoh sapertos terjadi pernikahan istrina tosna amin istrina amin eta mah kusaha bae naon nama hamil bade ku panganten lalaki eta bade ku sanes ngan dina luar pernikahan ras we ijab kabul nikah nama sah sepanjang memenuhi syarat. Nikah sah sepanjang memenuhi syarat. Cuman ihtilaf dina bergaulna.
Sebagian pendapat ulah bakal bergaul ngantosan lahir, sebagian pendapat meunang geus nikah. Ngan murang kali teu nganasab ka eta panganten lalaki alias teu nganasab ka saha? Ka bapakna. Jadi begitu bro lahir mun teh mah putrana istri teu hak diwalian kuramana. Tapi ku saha? Ku hakim. Mun teh mah pamegat teu hak ngawalian ka adikna sabab dulur sa ibu. Ya, teu hak ngawalian ka sana ka adikna sabab dulur sa ibu. Jadi eta mah mencil hiji berarti sa ibu. Nah, salajengna mun maot boh putrana atanapi ramana maka teu ngawaris jeung teu diwaris sabab kaasup putra kawalon atanapi rama kawalon. Di mana nganasabna ka mana? Nganasabna ka ibuna wungkul. Nganasabna ka ibuna wungkul. Jadi teu aya ramana tapi ayana ibu wungkul. Sehingga kahanapna teh dulur sa ibu. Kadua putra anu kadua berarti ka hiji kadua teh dulur sa ibu. Gadone putra anu katilu berarti sami nu kahiji ka katilu dulur sa ibu. Ngan anu kadua sareng katilu eta mah dulur sa ibu sareng. Ngan sabna hasil tina pernikahan. Ya, hasil tina pernikahan. Salajengna jadi berarti nasab anu hasil tina pernikahan anu sah. Katiluna wala nyata ngamerdekakeun. Mun aya aman atau abid diperdekakeun ku dulunganana, teras si amat eta abid nu geus diperdekakeun pupus teu aya katurunan, maka nu hak narima waris dulungan anu ngamerdekakeun. Disebutna wala. Tah, aya tadi murtad. Murtad mah berarti ngabatalkeun kana waris. Disebutna mawani'ul irsi nu ngahalang kana narima waris. Di antarana nyata beda agama. Nah, beda agama alias murtad. Maka lamun aya salah sawes keluarga nu tadi misalna putrana 5 ya, ibu ramana 2 jantan 7, pek salah sahijina aya nu kaluar tina Islam, maka teu ngawaris jeung teu diwaris. Ya, teu ngawaris jeung teu diwaris. Nah, sauna ihtilafudin beda agama. Ya, kadua kaitan kana ngahalang kana waris teh nyaeta ngabunuh. Ngabunuh. Jadi nu ngabunuh teu hak waris tilu dibunuh. Sok sanajan eta nu ngabunuh teh aya hubungan sama. Hubungan suami istri. Ayeuna dina TV geuning aya istri dibunuh ku sana. Carogena antara pisah wangsulna, nah maka teu ngawaris, teu diwaris. Aya orang kali ngabunuh ka sana, ka ibuna, sami eta ya, si putrana teu hak narima waris gabungan ngabunuh. Ya, salajengna atasnya keamidan. Aya tadi mangga merdekakeun, aya nama keamidan. Dinarti orang tuana pupus pek putrana aya menjadi abid, maka menjadi abid teu hak nangka waris. Tah, janten para wali sadayana kaitan kana tadi sahadat sanad itu sah numutkeun Islam dunyana sehingga ngawaris narima waris. Sah nikahna, sah nikah geunana, sah teu citanana sepanjang teu aya nu ngabatalkeun. Ya, sepanjang teu aya nu ngabatalkeun. Sabab lamun ngabatalkeun maka kategorina jadi murtad. Gitu ya. Eta nangkeun kaitan kana syahadat. Jadi kewajiban nomor 3 maca 2 kalimat syahadat.
disebut syahadat mungkin nu jadi sabab salamat dunia jeung akhirat. Di dunia disebut Islam, di akhirat lagi disebut Islam. Ada syahadat syar'an, syahadat nu jadi sabab selamat dunia hukum dina hati di dunia di hukuman Islam sehingga sah nikahna jeung ngawalianana oge perpencitan. Tapi di akhiratna teu aya jaminan kasalamatan. Kami urang aya kumaha? Nya urang mah kaitanna tentang kana husnudon. Mun aya jalmi ngaku Islam tapi teu naon? Teu salat ya, teu salat gitu. Teu salat tapi Islam ya. Tapi Islamna tadi syar'an ya tak gitu. Makanya disunatkeun kangge urang sadaya dina nalika bade midamel sesuatu membaca 2 kalimat syahadat. Ya, contoh bade ijab qabul nikah tanpa saheulana dengan 2 kalimat syahadat. Bade pencitan baca 2 kalimat syahadat. Gitu. Nah, sabab syaratna kedah Islam gitu ya, kedah Islam. Itu paling sadaya. Jadi kaitan karena ini masalah syahadat. Ya. Pilih ayat nu didugikeun. Iya Pak, mengenai syahadat kan Ya. persaksiannya apakah perlu saksi itu seorang Islamnya, seorang kita kan lahir dari Islam Pak. Apakah perlu bersaksi di depan yang Islam yang telah bersaksi kepada yang sebelum-sebelumnya? Iya. Tadi ya. Tadi dina mengenai baca bukan syahadat. Apakah harus disaksikan gitu? Ya. Kami ningal dina fikih Islam khususnya tentang di kalangan madzhab Imam Syafi'i eta nisbat kana ditinggali silsilah. Ya, silsilah. Nah, silsilahna dina maca 2 kalimat syahadat upami silsilah tadi turunan orang Islam sapertos urang. Nah, maka eta mah cukup dina keur salat. Gitu ya, cukup dina keur salat. Naonna teh maca 2 kalimat syahadat. Nah, sabab urang mah lahir di orang Islam, di berapa Islam? Oke, di kalangan hidup di kalangan orang Islam. Maka papi sholati cukup dina keur salat. Ya. Cenah di aoskeun misalnya langsung begitu dewasa, begitu dewasa kan tadi kewajiban pas mukalafnya, pas mukalaf begitu balik dan berakal langsung misalkan dibacakan disaksikan ya eta tiasa wae ya. Nah, cuman papi sholati cekap dina nalika sholat kecuali upami anu tadina sanes naon sanes Islam ya ada berapa semacam Islam turunan ya. Jadi cekap dina sholat dengan upami nu tadina non muslim. Nah, berarti itu harus disaksikan supados nah gitu kapuping oke terang gitu. Ya, makanya upami pemerintahan tentang istilahna anu mualafnya nulebet agama Islam eta biasana masuk di hadapan KUA ada hadapan KUA terus disaksikan ku tokoh termasuk kaitanna dengan MUI biasanya kalau di KUA sama MUI ya. Nah, dibaca maca 2 kalimat syahadat itu resmi biasanya upami anu tina muslim bari nyanak serat keluar waktu tadina non muslim di sana Kristen di sana. Nah, eta sok dipiwaran
barang nyanak serat bahwa pernyataan keluar dari agama Kristen. Ya. Terus dipasihkeun ke KUA. Ku KUA berikut di elengan MUI ditalkin maca 2 kalimat syahadat. Terus di pasihan tausiah. Salajengna di pasihan bukti bahwa dia masuk agama Islam gitu. Eta upami secara resmi gitu, ya, secara resmi. Maksudna nyanak serati ditu teh eta supados laras-laras gitu. Henteu kan sok aya kana mulang kuih gitu ya. Tetapi sarasna upami secara ieu mah sok aya kalana teu dipersulit gitu biasana. Ya sok pikeun teu bawa oge gitu ya biasana kan teu nyanak oge teu naon tah gitu ya. Beda sababaraha kantos ngahadiran sababaraha jalmi anu berislam teu aya syarat keluar eta teh gitu. Teu nyanak gitu. Naon margina pilih kalebetkeun naon abot kan anu suping ka ditu gitu ya. Sehingga langsung bae baca 2 kalimat syahadat ya. Langsung baca 2 kalimat syahadat bimbing oke di pasihan nasihat tausiah mengenai masalah ketauhidan ya. Gitu benten mana nih? Dekat ya. Nah, ya. Maka urang mah alhamdulillah di bro lahir ge tos kategori urang Islam gitu ya, kategori urang Islam. Kalau mungkin kayak lo kerja di baikat, kurang ngabaikat adalah seseorang gitu kan. Apa kita aja ngabaikat cuma bahasa sah. Sebelas rumahan. Nah, makanya tentang anak tadi, nah Sarung Haji ayat 2 gitu ya, gitu. Tapi hari kane urang mah sesuai eta cekap. Ya memang tadi kan ayat anu pedahna itu berhadapan ada berhadapan gitu ya. Tapi kami pertama cekap dina nuju sholat. Nah, cekap dina sholat. Jadi lapis sholat itu cukup dina sholat. Memang tak ayat seperti itu ya. Para waris sadayana kaitanana penten urang tadi ka husnudon masalah hate mah nah ieu nyanak tina salasos keterangan anu asbab munculna mah aya sahabat anu perang ya sahabat anu perang tah atos pas perang sahabat kadesek tos kadesek anjeunna berupaya menyerang nya alhamdulillah akhirna orang kafir kadesek pas orang kafir kadesek kemudian sahabat si orang kafir maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi ku sahabat eta ucapan syahadat dihiraukan, diabaikan, maka tetap dibunuh si orang kafir. Nah kajantan eta dugi ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Maka dipanggil ku Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nah leres anjeun geus ngapuluh kalimat maca kalimat syahadat. Nah anjeunna tengah maler karo maos. Nah, ya. Nah, terus sahabat nyarios dari Rasulullah, emutan abdi eta jalma teh hanya sekedar itu berlindung gitu. Jadi hanya sekedar lisan bungkul. Hati nama teu nonton. Henteu gitu. Maka saat Nabi naha anjeun geus ngabulah tanana gitu. Dadakna bahwa eta jalma teh jijieuna gitu ya. Nah, sehingga karituna bisa jadi anjeun seperti si itu can baca syahadat, si itu seperti anjeun nulis baca 2 kalimat syahadat kan berat. Tapi bisa jadi itu kan henteu karena mereka dasar anjeunna terang ya. Maka seorang hadis pakum bidawahir wa takum bis sarihir. Hukum dohir urang kedah hukuman batin. Maka dinantos mun aya jalma misalkeunana teu salat nah da berenang katakena manaon Islam
Islam. Nah, berarti kategori tadi teh syarat naon? Syar'an. Syarat syar'an ya. Dina atas dina urang keseharian misalkan anak mencit walian berarti sah gitu ya. Itu aya kaitan karena tentang batinna gitu ya. Eta mantan makanan tadi sunat setiap orang bade mindangan sesuatu maca 2 kalimat syahadat ya. Jadi perkawis tadi penuntuta di luar nikah, kemudian ngawalian ku apakna gitu. diwalian Ku apakna. Awas terakhir terus diulingakeun misalnya yang kadang nama ku wali hakim misalnya. Di apakna ku keluar gengsi teh alasannya jadi tengah. Main ku ora berarti setelah satu tuh bukan. Nah, berarti ya pasif besar pasif kena ku hakim mung biasa nama sok upami di penan wabartos maka petugas nah kayak biasana di skor heula ya skor heula kayak penten ditaros salaras-larasna. Anak pun eta mah atos hasil panelitian hasil patarosan. Engke kumaha hukum punya kumaha walaran anjeunna. Masalah laras jeung henteuna nya eta mah diserahkeun ka pribadina. Iya. Makana kewajiban urang upami aya hal anu sapertos kitu ngemutan kana bersangkutan. Ngan upami satracan orang yang hutan kudu hati-hati gitu. Nah hati-hatina bilih. Nah gitu dugaan orang anu lepas. Ya, dugaan orang anu lepas. Nah, kedah di teliti heula. Bilih teh jadi malik. Kaasupna merenang urang teh nuduh tanpa bukti. Maka kedah harus dikaji, diteliti sehingga aya buktosna. Ima tertulis wa ima misalna saksi hidup misalna gitu ya, saksi hidup. Sehingga ke lamun aya naon urang aya. Nah, hiji bener kanu bersangkutan. Kadua, upami anu bersangkutanana malah anjeunna henteu nampi. Urang tekingin gitu bae tetap berupaya nu kadua pilari gitu. Jalmi anu bisa nalukkeun bisa turut gitu. Ya, si eta pusat nurutna. Ku si anu. Nah, berarti wartos si anu. Kieu nya berenang kaitan eta mah langsung saya ke petugas. Ngan urang tetep kedah kanu cepegangan gitu ya. Nah, kayak biasanya petugas sok nyaurang. Petugas manggil kan bersangkutan secara empat mata terasi pasihan bojangan sanes katana dia kan cerita. Anapun walaran anjeunna misalkan ya. Kumaha kitu jeung kieu mah yang terserah. Iya, sehingga tangga walar anjeunna imma dunya wa imma akhirat. Ngan urang upami atos ngalaksanakeun atos bebas. Ya, ngan lamun urang teu ngalaksanakeun berarti urang kalebetna nyin ngantep kana kamungkaran. Ya, ngantep kana kamungkaran. Memang berenang rasa mauna tinggi gitu ya. Gitu. Yang tentu kemungkinan ya. Itu kalau secara senior simbolis keluarga tapi di kota hakim biasa benar tersanggelan memang pengen hal seperti itu ayat hal seperti itu tapi seharusnya kita mendidik secara tidak pisah. Nah, margin ke tetap jami anu terang bakal. Iya.
anu terang bakal ya. Nu terang mah ge bakal dua kemungkinan. Ya, bakal dua kemungkinan. Nah, dua kemungkinanna hiji cek nu terang eta mah simbolis gitu lah. Katanya lah gitu. Tapi ge aya lusan-lusanna dugaan anu ieu mah dihuruikeun terus gitu. Bisa kan? Dihuruikeun gitu terus gitu. Kamu batu tah. Itu ngabodo batur gitu ya. Ya dihuruikeun ngabodo batur. Oke, kali itu nah barengan deui bakal hal timbul sanes. Orang lain kunaon sama urang teu bisa gitu. Upami aya kajadian anu sapertos kitu. Ya, situ cenah anu aya anu. Gitu cenah dewa tah gitu. Iya, tetap gitu ya. Makanya anu langkung rikip mah gitu ya. Atau saya data yang hak nawalian kecuali hak sumping ge kapetukan kan itu akan di mana? Gitu tas gitu. Sehingga anu terangna cuma orang-orang tertentu begitu. Ya, orang-orang. Kan penting tadi orang kada hati-hati. Ya, kada hati-hati. Teu kenging langsung anu tah. Oke, pilih. Nah, ya. Sok sanaos namanya teh leres gitu. Tapi lamun teh bukti kan sah. Ya. Nah, teh bukti mamakan sah. Nah, margi pentan dina maka ieu aya salah sawios persyaratan kesempurnaan pernikahan aya kesehatan eta disagedekeun penten kangge kesehatan kedua pengantin oge kesehatan barangkali nya imunisasi oge penten aya pamariosan masalah positif sareng negatif. Nah, iya aya kan eta dilampirkan positif sareng negatif. Nah, sehingga kakumpul teh nya aya surat kieu tah kitu ya. Kan lamun teu aya eta sesah ya sesah. Oke, kecuali lamun dohir dohirna nikahna Januari lahirna Mei Januari Maret April Mei gitu nya. Arti di bawah kurun 6 bulan. Di bawah kurun 6 bulan. Berarti eta berenang bisa kategori dalilna musahadah katanya upami memang normal gitu. Ngan upami melebihi 6 bulan kurang ulah suudon. Naon sababna? Sabab sedikitna hamil 6 bulan. Jadi pami ayeuna nikahna Januari tanggal 1 Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni pas awal Juni, Juli ngalahirkeun. Jadi aya kurun 6 bulan tina entah dinikah teh. Urang ulah suudon eta bisa disebutkeun ka panganten kalamanan. Nah margina pangsa alitna hamil 6 bulan. Tapi upami aya buktos tadi tertulis tadi kesehatan ya atas kan tenang aya tertulis di kesehatan mah ya ngan dina nalika teu aya pek aya kajantenan hal sapertos kitu nya urang ulah suudon lamun aya jeda 6 bulan ya aya 6 bulan ya nah margina pangsalitna hamil 6 bulan. Lamin hamil 4 tahun. Lamin hamil 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun lamin hamil. Zaman sahabat, ayah sahabat mengandung putra 3. Masing-masing hamilna 4 tahun. Jadi nu 3 teh 12. Eta lamin hamil
Makana urang ge kelas udon. Lamun aya janda dikantungkeun pupus misal 1 tahun 2 tahun, PK 3 tahun usia. Teu geus udon eta bisa dinisbatkeun ka almarhum. Kecuali upami tos 4 tahun kan itu naonana janda itu ya. Tapi tetap meureun ieu orangna kumaha IPA tapi teu terhormat atau teu ya ari teu terhormat berenang pegawai kan pegawai wallahu alam nya ngan lamun orangna terhormat anjeunna teu mengakui ya terhormat anjeunna teu mengakui berbuat berarti tiasa disebutkeun ka suami anu dipanggil. Namun teu acan ngalakuman ti 4 ya 4 tahun ya. Kasih itu penten tadi mah penten kewajiban urang eta kakebat kana hadis man ra'a minkum munkaron maligayir biadi fa ilmasati fa bilisani fa ilmasati fa biqauli. Tadi teh angsakeun aya akad nikah pada anjeunna teh hak wali pek ngawalian kita kalebetna munkar sarua urang gaduh kewajiban ya iya amkara urang gaduh kewajiban mung penten kumacarana bari posokmu cairna herang sok nagunang saya tanya kaitan berenang kan. Nah, kamu saya nama petugas, nama margi petugas anu kayak penting punya hak jeung kewajiban. Nah, margina petugas oke ganu eta teh. Kewajiban menyusuri eta teh. Investigasi. Hah? Investigasi ya. Iya. Petugasnya ganu kewajiban menyelusuri apakah benar itu wali nanti tak gitu gaduh kewajiban sehingga upami aya hal-hal anu kitu sabenerna diatos ku petugas anu aya sama-sama diatos ku petugas. Nah mari petugas gaduh kewajiban maka dirinya aya pemeriksaan wali gitu. Pemeriksaan wali berdasarkan 2 orang saksi bahwa wali teh si anu gitu. Jadi eta salah satu kewajiban petugas kami menyusuri cuman tetiasa misalkan mendetil anu asal itu gitu ya saya wakos nah soalnya mari kita kalbekeun tentang kemungkaran tadi aya istilahna simbolis simbolis tapi kan itu kan jadi timbul masalah ya timbul masalah memang aya anu bahasa wakil sering nya itu wakil ya sana wakil sana kapa penghulu gitu wakil kapa naib padahal mah teu sah ngawakilkeunna kitu sah teu sah ngawakilkeunna teu masalah naon sababna mah teu sah ngawakilkeun sah ngawakilkeun teh lamun anu hak ngawalian ari teu hak ngawalian mah teu hak ngawakilkeun sehingga benten kayak kadituna kan lamun wakil mah wakil mah bahasana kita ditanijab pokona. Jadi nikahkeun kaula ka anjeun ka anu nu diwalian ku anu wakil ka kaula bahasa wakil ka kaula ya berarti anu ngawakilkeun teh anu hakna ieu mah kan teh cekap teh saya alhamdulillah mudah-mudahan yang bermakna kangge inti anu pokok pengetahuan kewajiban nomor katilu maca 2 kalimat syahadat kapal 2 syahadat mujib syahadat sa'an syahadat mujib nu memenuhi 4 syarat syahadat sa'an teu memenuhi 4 syarat syahadat mujib syahadat menjadi sabab selamat dunia selamat akhirat di dunia muslim di akhirat muslim syahadat sa'an syahadat yang seukur selamat dunia unggul akhirat mah gaya jaminan dina hatos numutkeun dunyana disebut Islam sah pepencitanana sah nikahna sah ngawalianana nawaris jeung diwaris sepanjang teu aya nu ngabatalkeun mun aya ngabatalkeun mah kalebetna murtad maka teu sah ngawalianana teu sah pepencitanana gitu lah tepina sakitu kabeh atur kira lakuna mugi aya hapunna nuleresna eta ti Allah berpatah kalepatan sakuring kalayan mudah-mudahan Allah maparinan kakiatan iman Islam urang sadayana sehingga urang sadayana digolongkeun jami-jami husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.